Eta mah dia dina sarah tuh wa kada ilam ya ilam yukhawat alaihi sarua wae sanajan teu dipager oge nya teu dipager ieu mah kebonna henteu tatanggana murag durena murag dipulung haram sarua tuh nasara tinggalnya al saqata kharijahu jalan sabaraha eta di 2 3 4 5 genep jalan ke-12 di luhur wa kada ilam yukhawat alai al saqata kharijahu sarua wae cek urang mah rek dipager rek henteu rek murag di jero rek murag di luar nya eta tetep haram dipulung ilam yutadal musamahah lamun biasana nu bogana tarangeheugkeun gitu sarua wae arek dipager ke kebonna rek henteu ke arek murag mun dipager cama rek murag di jero pager ke rek murag di luar pager ke tetep haram dipulung.